Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Kita lanjutkan bahasan kita kepada pembahasan yang terakhir berkaitan dengan hadis yang ke-27 tentang menyia-nyiakan amanah. Dan kita sudah masuk kepada pembahasan Asy-Syarhul Adabiyyu, ya. Syarah adabi atau penjelasan yang berisi tentang adab gitu ya. Jadi nilai-nilai kebaikan yang bisa kita ambil adab gitu. Jadi nilai-nilai kebaikan yang bisa kita ambil dari hadis ini apa begitu. Nah, kenapa perlu ada nilai-nilai kebaikan? Karena memang manusia itu pada dasarnya adalah mengarah kepada ini, diarahkan ya. Dengan akal yang Allah berikan, maka manusia itu diarahkan ke sini. Makanya dalam Al-Qur'an manusia itu Allah keluarkan gitu kan ya, dari perut-perut ibu kamu itu dalam keadaan la ta'lamuna syai'an. Tidak tahu apapun. Jadi kalimat syai'an itu dalam bahasa Arab menunjukkan sesuatu yang sangat kecil kalau ukuran. Kalau jumlah sangat sedikit. Jadi lamun la ta'lamuna syai'an teh teu nyaho pisan gitu. Tidak tahu apapun. Berarti dengan ayat itu menunjukkan manusia itu modalnya pintar atau bodoh. Eta ada masar ayat nu bieu kitu nya. Manusia itu dikeluarkan ke Allah dalam perut ibu kamu itu dalam keadaan tidak tahu apapun, tidak tahu apa-apa. Berarti lamun kitu modalna manusia itu pintar atau bodoh? Tah, gitu tuh ngaku aya nama. Nah, di kita kan dikesankan sebaliknya. Bahwa manusia itu cenah dasarna pintar cek sah, bodoh nu pokok mah. Nah, cuman kenapa tuh jadi pintar? Nah, memang ada kesalahan persepsi di kita itu. Kesalahan persepsi mengenai kata-kata bodoh. Di urang malah menyebutkan kalimat bodoh teh eta teh ngabuli atau memuji? Ngabuli. Makanya kesannya bodoh itu bagus atau jelek? Jelek. Makanya boga murid bodoh resep teu? Henteu. Kayak itu kan otomatis itu. Kan saya pernah mengatakan bahwa setiap kata itu akan mengikat kesimpulan dan sikap kita. Jadi ketika kita mempersepsikan sesuatu, maka kesimpulan dan sikap itu akan terpengaruh. Karena bodoh dipersepsikan negatif, kalimat bodoh itu dipersepsikan jelek, maka sikap yang muncul itu adalah simpati atau geuleuh. Nah, itu kan yang muncul adalah sifat tidak suka. Matak boga murid bodoh terasa, boga budak bodoh terasa. Matak budak bodoh biasa dicarekan di usapan. Carekan ku saha? Nya teu ku guruna, teu ku kolotna gitu. Matak nu bodoh di urang mah geus ripuh, bubuk nu bodoh teh. Nah, bubuk nya trek teu bubuk kumaha di imah dicarekan ku kolot. Di sekolah dicarekan ku guru, ku babaturan dibuli. Matak rek jadi jelema kumaha nu bodoh. Padahal bodoh hayang saha? Aya bodoh teh kahayang saha? Kahayang kolotna, kahayang guruna, kahayang budakna. Nah itu ya. Nah ini ya, jadi memikirkan perkata itu sesuatu yang menarik gitu, karena nanti akan ada pengaruh kepada sikap kita. Jika mau kurang ditarik garis, yana benang merah, nah gitu, benang merah. Kenapa kita kok membenci kepada orang bodoh gitu? Padahal bodoh teh kahayang saha?
Aya nu hayang teu? Kan eueuh nu hayang bodoh. Tapi aya teu nu bodoh. Gara-gara naon? Tuh nya nyalahkeun malas padahal geus bodoh. Padahal eta teh jelema bodoh teh datangna rajin, diukna panghareupna, tara ngobrol, molotot, geus beres, ngarti teu? Henteu. Cik eta salah naon tah? Eta mah teu malas, Bu. Malas henteu, diajar getol, datang panghareupna, merhatikeun ongko, tapi nu kaharti diajar teh. Sok kalau urang nyokot benang merah kadinya, jadi salah saha bodoh teh. Nah ini. Atau kalau pertanyaan yang apa? Pertanyaan sangat sangat ekstrimnya. Apakah bodoh itu sebuah kesalahan? Oh, adinya lah tadinya. Ya kan itu harus dipahami sampai ke sana. Karena akan berpengaruh kepada cara kita menyikapi orang bodoh itu. Pertanyaan mendasar, apakah kebodohan itu kesalahan? Atau kitu bahasa nu ieu mah bahasa dramatisirna mah, apakah bodoh itu dosa? Ya kan? Karena ketika kebodohan dianggap dosa, ya pantas kalau kemudian orang tidak suka dengan kebodohan. Teresep kana bodoh teh. Ngewa kana bodoh teh. Hayangna teh nyarekan, hayangna teh ngabuli. Gitu kan? Kalau bodoh itu adalah sebuah kesalahan atau dosa. Kalau dianggap kesalahan atau dosa, salah saha, sob. Salah siapa? Ini dosa siapa? Tuh, kan jadi kena lagu tuh. Iya kan? Makanya orang-orang bodoh itu kemudian berpikir aing teh cenah ieu teh salah da aing mah teh hayang bodoh. Sakola datang wae, diuk panghareupna wae, malah kadang-kadang mengaji ge direkam. Matak teu direkam enak mah da sieun disebut bodoh teh. Saking go hayang jadi jelema pinter da jelema bodoh teh dicarekan wae. Anggar we. Nah itu kan. Nah makanya persepsi inilah yang harus diluruskan. Jadi balik deui ka nu awal. Jadi siapa yang mau bodoh? Ada nggak yang mau bodoh? Tidak ada. Kalau tidak ada yang mau bodoh, nah tuh bodoh buat aya. Berarti di sini ada kesalahan kita dari awal memahami kata bodoh. Bahwa bodoh dianggap sebagai pilihan hidup. Padahal kebodohan bukanlah sebuah pilihan, tapi ketentuan hidup. Pekannya ya. Tapi ya ulah jojol jadi hayang bodoh we lae gitu. Itu kaderangkeun ngarah urang teh ngapersepsikeun jelema bodoh teh salah gitu. Jadi kalau bodoh itu pilihan hidup, siapa orang yang mau bodoh? Kan tidak ada. Kalau pilihan, gitu kan? Tapi dalam kenyataannya orang bodoh itu ada kan berarti. Makanya bodoh itu bukan pilihan, tapi ketentuan. Kalau geus ngomong ketentuan berarti sah nu berkuasa. Berarti menyebabkan bodoh teh sah. Nya masih kene baper. Sulit kita mengatakan Allah teh hese da. Karena persepsinya bodoh teh negatif. Jual baper piraku cenah Allah memberikan yang negatif. Kan gitu kan teh. Padahal dengan tegas dalam ayat itu dijelaskan la ta'lamuna syai'an. Manusia itu dikeluarkan oleh Allah dalam perut ibu-ibu kami dalam keadaan tidak tahu apapun. Ya kan? Aya orang nu lahir jauh apa indung bapana? Kan da aya. Jadi semua yang lahir itu dalam keadaan tidak tahu apapun. Teh dina bahasa ieu na teh naon tidak tahu apa-apa teh naon? Nya bodoh teh ngaran. Ari bodoh teh tidak tahu apa-apa atau belum tahu apa-apa. Maka disebutnya bodoh teh adamul ilmi. Orang yang tidak punya ilmu, tidak punya pengetahuan atau belum mempunyai pengetahuan disebutnya naon? Al jahlu teh. Orang yang bodoh itu. Nah, ketika dia punya ilmu disebutnya orang yang berilmu, orang yang berpengetahuan. Berarti antara yang bodoh dengan yang berilmu mana yang lebih baik?
Nah, jadi bodoh jeung pinter teh siga caang jeung poek. Sok caang jeung poek. Cieuna make contoh ieu rada gampangnya. Ke ai caang jeung poek teh mana nu alus? Caang atawa poek? Hah? Ah, ning Pak Eman hayang ngopoek jeung si ibu. Ceuk saha hayang wae caang, aya nu hayang poek. Kata siapa caang bagus? Suatu waktu mah poek alus teh. Mata caang jeung poek teh bukan sedang menjelaskan mana yang baik, mana yang buruk sebetulnya. Tapi sedang menjelaskan keadaan. Ketika keadaan itu tidak memiliki cahaya disebut poek. Ketika punya cahaya disebut tuh gitu. Jadi mending caang mending poek. Nah, akhirnya kan tergantung. Makanya caang jeung poek mah ulah dibandingkeun alus jeung goreng. Tapi dibandingkeunna kondisi apa kita yang dibutuhkan dalam satu kondisi. Aya cahaya atau henteu. Gitu kan nya. Siga rek nemongkeun arloji caang pan kudu dina poek dulu caang. Pan diajak mau poek dina poek cenah kita aya naon geus tegang ya. Begitu geus diparoekan kabeh tuh nya arlojina caang sae. So ditemokeun keur caang mah lah teh. Lampu arloji sakitu eta ditemokeun kan kurang gitu. Jadi keadaan. Nah, berilmu dan tidak berilmu teh siga caang jeung poek. Makanya nanti kenapa atau orang kemudian benci kepada yang bodoh, suka kepada yang pintar? Kan sebetulnya bukan karena bodoh dan pintarnya. Kayak ada koruptor pintar bodoh, berarti resep atuh. Tuh kan jadi bingung lagi kalau ditanya gitu. Makanya bukan pintar dan bodoh seseorang menyukai itu. Timbulnya suka dan benci itu adalah kepada sikap orang bodoh, sikap orang pintar yang tidak tahu diri. Dan nu bodoh tahu diri masuk, dan nu bodoh tahu diri, teu sotoy, teu nyanyahoanan. Dia melakukan sesuatu sesuai dengan pengetahuannya, dihargaan dicarekan. Dihargaan kan pasti. Dihargaan, kenapa? Karena dia melakukan sesuatu sesuai dengan proporsinya. Ulan? Beda deh nya lugu kumaha. Lugu mah kayak itu dan bijaksana gitu katanya. Ya lugu sebenarnya kan lugu juga keadaan kan. Luguna siga ucing mah gitu kan dihareupeun siga heueuh itu kangen ngarawaeg anger we geuheuh. Da baik deh karena sikap. Jadi kenapa kita suka kepada orang yang berilmu? Ketika orang berilmu itu melakukan sesuai amal dengan ilmunya. Tak sok aya paribasa, tah kitu cenah jelema mah alus. Jelema ngarti tah ieu teh cenah. Kudu sedekah, nulungan. Mana puji. Sok nu berilmu tapi teu sesuai dengan ilmu kumaha? Pan dicaci. Kalakah we. Nah, kalakah we hafal hadis. Kalakah we ngaji, kalakah we kalakah ari kalakuan. Tuh kan jadi cemooh akhirnya. Berarti sebetulnya keadaan itu. Mata baik kalau tadi. Jadi bodoh itu sebetulnya bukan menjelaskan baik dan buruk, tapi keadaan seseorang. Nah ini itunya. Makanya kenapa istilahnya kemudian Allah memberikan apa? Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah. Itu non? Tuh. Lalu Allah berikan alat modal untuk mendapatkan ilmu. Naon alat mendapatkan ilmu teh? 1 pendengaran, 2 penglihatan, 3 afidah makana pikiran. Hate jeung pikiran afidah. Kenapa? Karena nanti antara pendengaran dan penglihatan itu akan diikat oleh yang namanya afidah. Sehingga nu katingali jeung nu kadenge teh jadi naon? Jadi modal kertas kurun. Modal untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu
Nah, ini yang saya maksudkan tadi, bahwa manusia itu berpotensi kepada kebaikan itu diarahkan. Kenapa diarahkan? Ya karena itu. Karena alat-alat yang Allah berikan, pendengaran, penglihatan, afidah, itu untuk apa? Tashkurun. Bahkan oleh cek Nabi caranya jelema teh dibere naon? Dibere mata hati teh. Dibere hate. Anu ku hate eta teh caranya jelema teh bisa menentukan mana baik, mana buruk. Getaranna teh katingali cenah lamun hatena tenang, tumanina ketika melakukan sesuatu itu ciri bahwa kita sedang melakukan kebaikan. Tapi ketika hatinya gemetar, bergemuruh, tidak nyaman, loba kasieun, ciri teteh kita sedang melakukan maksiat. Gitu we. Jadi lamun urang rek ngalakeun pagawean terus hati teh gegebegan, tah ciri teteh. Ciri bahwa kita teh sedang melakukan apa? Maksiat. Tapi lamun hatina tenang, tentram, ciri tage gitu. Kadanya cirinya hatina ke ciri teh bisa yes, bisa no. Maksudna kieu, kumaha lamun jelema geus dibiasakeun maksiat? Gegebegan atau tenang? Tah kitu kan. Jadi dibalik. Mimiti mah nyabunya gegebegan teh rek ngabohong ka salaki, gegebegan, da kakara sakali ngabohongna. Tapi lamun geus milang-milang teuing jadi tenang, justru ngagebok teh lamun jujur. Astagfirullahna buat jujur. Istighfar jujur ge eta. Nah, da geus biasa ngabohong. Jadi potensi diarahkan kepada kebaikan itu betul-betul. Jadi jelema tak lamun aya orang Islam bager aneh teu? Orang Islam bager aneh teu? Nya aneh teu gitu. Nah, bet teu. Nya nah bet kadahna. Nya kadinya lompat teh sok balikan deui. Lamun ayeuna aya orang kafir, bager aneh teu? Nah bet teu. Hah? Jadi aneh teu? Nya nah bet teu aneh? Hah? Tah apa lagi disiterakeun? Manusia itu sudah diarahkan potensinya itu kepada kebaikan. Dengan diberikan pendengaran, penglihatan, diberikan hati nurani. Orang kafir diberi hati nurani teu? Lamun ngalakukan kejahatan gegebegan teu? Orang kafir sama. Makanya kalau orang kafir berbuat baik aneh? Henteu atuh sebenarnya mah. Siga teu anehna orang Islam berbuat baik. Kenapa? Karena kan sama-sama diberikan modal untuk potensi berbuat kebaikan. Ngan di orang sok terjebak ku agama gitu kayaknya. Kata orang Islam mah nah kudu bager, nya kuduna we da Islam gitu kan. Katanya. Mata begitu orang kafir aneh. Sakitu kafir bager, mata tong kaget di urangnya. Mun aya orang kafir bager teh araraneh. Mah jeung aneh sagala teh kudu aneh. Da potensi nasarua. Justru nu aneh mamun aya orang Islam jahat. Nu aneh mamun aya orang kafir jahat, tak kitu. Nah buat aneh. Sakitu dibere alat. Tah kitu sakitu dibere potensi berbuat baik, angen. Tak kitu kudu mah cara berpikir. Sehingga di kita mah akhirnya karena cara berpikirna bager teh ku agama, jadi nu teu boga agama bager teh reuas. Akhirnya kan ujung-ujungna daripada dipimpin ke orang Islam nu dolim, mending ku orang kafir anu adil. Kan jadi kan aja lompat teh. Sok, mending pamajikan ditiung centil, mending teu ditiung tapi centol. Iya kan jadi gitu kan? Kan bae anak abi mah terang ngaji ge cenah. Nu penting mah nyaah ka kolot. Daripada si itu tinggal lulusan pesantren tapi ka kolot badagom. Ya kitu nya. Kitu henteu. Nya pan anak mah kitu mikirna teh. Nah, karena cara berpikirnya kayak tadi. Yen bager teh dieuna ku agama. Matak mun aya orang kafir bager teh aneh. Karena aneh akhirnya
gitu kan. Menganggap bahwa agama tidak ada nilai sedikit pun untuk melakukan kebaikan. Jadi salah persepsi tentang agama teh. Ya, matak agama bernilai teh ayeuna. Ya kan nyebut lagi cenah partai politik yang menggunakan nama agama moal payu anu. Nah, ya gitu. Ayeuna mah kampanye naon wae dikaitkeun jeung agama moal payu. Ya itu efek apa? Efek dari awal kita sudah keliru memposisikan agama. Matak agama itu untuk membuat orang baik bukan? Sebalikan deui. Kan sakayanya ya cenah mun hayang salaki bager cenah ngaji yang gitu nya. Kitu tara? Ya mun budak cenah hayang soleh cenah ke pesantren. Kitu nya. Asupkeun ke pesantren budak teh. Terus baong. Nu disalakeun saha? Cek aing ge ngaruh pesantren teh gitu. Percuma pesantren ge. Tuh, jadi nyalakeun pesantren. Nah, ada geus getol ngaji. Nah, pamajikan teh jadi bedegong ka salaki. Salaki jadi tanya ka pamajikan. Sok, nu disalahkeun saha? Tuh, cenah percuma ngaji ge. Tuh, jadi nyalakeun ngaji. Saprak ngaji jadi teramayan hutang. Sok kumaha amun kitu? Kalau kawe tukang ngaji hutang teramayar, jadi nu disalahkeun naon? Tuh, nya. Kalah kawe kiai cenah tapi korupsi. Kalah kawe ustad tapi jadi di partai anu jadi garorek teh. Akhirnya agama tidak ada nilainya. Padahal ketika dia melepaskan agama jadi bager teh. Eta nu korupsi eureun jadi kiaina. Jadi bager teh. Anggar we da hubunganna jeung kiai. Tanu ditiung centil buka geura tiungna. Jadi lungguh teh. Moal. Da hubunganna ti mimiti ge. Eta mah kambing hitam hungkul. Dan nu pokona mah lain eta nu pokona mah teu jujur we kana ilmu, teu jujur kana pendengaran, teu jujur kana penglihatan, teu jujur kana hate nurani. Naha da geus nyaho eta teh teu meunang. Nah, matak engke agama teh lamun geus jujur mah keur nguatkeun kajujuran posisi agama. Maka ketika orang jujur diberi agama teh klopkeun teh nyambung. Nu jujur mah. Matak nalika leungit kajujuran klop moal atuh. Siga Abu Jahal teh pan hese nolak Nabi Muhammad jadi nabi teh da heueuh can pernah cenah ngadenge syair nu sahebat kieu mah mungkin buatan Muhammad itu. Tapi kenapa ketika di hadapan Nabi dia mengatakan dia buatan Muhammad? Kunaon tah? Teu jujur. Dalam mun jujur mah kenaon ditolak. Makanya ketika ditanya kalau kamu cenah mengatakan begitu kenapa tidak diterima? Nya teu kuduna ge saya saja Nabi itu. Budak kamari sore gitu alasan. Kan itu alasannya. Gitu. Nah, gitunya. Nah, jadi kalinya matak kenapa ada syarah adabi? Maksudnya itu. Jadi ketika kita membaca hadis ada enggak nilai-nilai kebaikan yang bisa kita ambil? Sebab orang teh diberi pendengaran, penglihatan dan juga hati nurani ku Allah kernawan untuk mampu mengarahkan yang kita lihat dan kita dengar teh kepada kebaikan. Begitu harusnya. Jadi tujuan Allah mere alat teh la'allakum tashkurun itu. Makanya ketika alat yang Allah berikan tidak dipakai untuk bersyukur, sebetulnya kita sudah merusak ataupun berkhianat kepada Allah terhadap apa yang Allah berikan. Mentak jalan boleh ditanya hati nurani pada KBG atau iya hati teh bener nya saya nu salah KBG gitu. Tapi karena tidak jujur jadi begitu. Oke. Nah, tanya. Nah, kita baca dulu ini. Mau ditamat kayaknya dah lami teuing tamat ku. Ieu saya sancret ya. Asyarhul Adabiyyu. Nah, ini yang punya fotokopiannya boleh diharokati dulu. Fi madrasatin nubuwati wa ala yadayin nabiyil hadil karimi
wa ala yadayin nabiyil hadil karimi wal murabbil a'dami sallallahu alaihi wasallama talaqqa talaqi ashabi rasulillahi talaqi ashabi rasulillahi ulumahum wa nasha'u tilkan nash'atal fadilata wa nasha'u tilkan nash'atal fadilata ba'da an gorofu min bahril kamali wa nahilu min ma'inil ilmi wa nahilu min ma'inil ilmi fakanu nujuman zahiratan wa buduron sati'atan wa takharraju min madrasatin nubuwati yahmiluna lil alami masya'ilal hidayati. Itu titikan tadi. Ainnya. Masya'ilal hidayati wan nuri. Wa yurshidunahum ila tariqil khairi was sa'adati. Wa yurshidunahum ila tariqil khairi was sa'adati. Tos lah sakitu we heula tong panjang-panjang teuing. Tangke nu tacan kenging ieu na da atas di pasian nya. Nya tah hilap di cadak nya biasa gitu. Tapi teu aneh da geus hilap mah geus biasa. Sumun teu poho aneh. Ya. Terjemahnya langsung terjemahnya. Di madrasah nubuwah madrasah sudah jadi bahasa kita nya. Madrasah teh tempat ngadares. Aing ngadares teh asal hatina tina kecap malikeun. Darasun teh membalikan. Darosa teh malikeun taneuh nu handap ka luhur nu luhur ka handap teh darosa teh. Lamun macul tek nu dihandap dikaluhurkeun plek nu ti luhur kahandapkeun bolak-balik teh namina naon darosa teh. Matak darosa yudarisu teh ngabolak-balik taneuh. Nah di urang sok dijadikeun naon? Nah matak sok dijadikeun bahasa tadarus nya, tadarus Al-Qur'an. Naon tadarus Al-Qur'an teh? Nya tadi orang maca Quran jadi nanti. Kalau tadarus artinya mengkaji wasaina mah dibulak-balik isi Quran teh gitu. Dengan saukur dibaca tamat lain eta. Mental di urang mah tadarusan teh tereh tamat maca Quran teh. Hebat gitu teh. Hatam wae. Malah sudah lain tadarus banyak maca atau qiraah. Dari tadarus mah dibulak-balik teh pembahasan sehingga ngabulak-balikeun tanah gitu ti handap kaluluh ka handap teh tadarus teh. Nah, makanya darsun. Matak madrasah teh tempat ngadares, tempat diajar. Nah, ai tarbiyah naon? Ai tarbiyah teh membina sesuatu ti mimiti nol nepi ka jadi teh tarbiyah teh. Jadi from zero to hero teh ta eta tarbiyah teh. Jadi lamun ngadidik na asal-asalan asal mere informasi teh mah lain tarbiyah nu kitu.
Jadi tarbiyah mah betul-betul mendidik seseorang atau mendidik sesuatu dari nol sampai jadi. Itu tarbiyah. Maka tarbiyah mah tidak dibatas tempat, tidak dibatasi waktu, tidak dibatasi tempat. Di mana saja, kapanpun saja, tarbiyah itu berjalan. Nah, di kita suka diterjemahkan apa tarbiyah teh? Pendidikan. Maka nu aya nu rendah teh pendidikanana sakolana. Nah, nu rendah teh ning akhirnya cenah kolot abi mah pendidikanna rendah cenanya. Padahal naon disebut pendidikan rendah teh? Tuh tamat SR acan cenah. Tuh atuh kitu mah lain pendidikan. Sakola nu kitu. Makanya pendidikan itu tidak ada yang rendah. Karena pendidikan mah tidak terbatas oleh tempat, tidak terbatas oleh waktu, tidak dibatas oleh usia. Yang dibatasi usia mana naon? Sakola. Tempat sakola. Anu ngajawab tempat bisa. Dibatasi tempat, dibatasi waktu, dibatasi usia sakola, mata aya batasna nya kuliah mah nya. Mata aya kadar luasana kuliah mah. Misalna Pak Eman tah rek kuliah teh bisa keheula teh. Ada batasna. Mata kayak istilah kadaluarsa cenah gitu, memang geus lewat umur. Naon? Sakola eta mah. Tah pendidikan mah tidak mengenal tempat, tidak mengenal waktu, dan tidak mengenal usia. Makanya orang tua kita teh rendah sakolana, rendah pendidikanana. Tah kitu bener mah lain pendidikan. Pan sok aya nya nu leutik hatenya boga budak teh cenah kolot abi mah pendidikanna rendah cenah gitu. Teu SR acan nyebut teh kitu. Padahal SR sakola rakyat. Aduh teu kajaman berarti ngora teuing. Paeman terang SR berarti kolot pisan gitu weh. Ngukur nama lamun apal SR kolot teuing gitu teh. Lamun teu apa berarti ngora teuing gitu. Ya mah nyaho kajebak teh nyaho kajebak itu kan eta. Nah, sekolah rakyat bala istilahna teh SR teh gitu kan. Ayeuna kan aya sekolah can usum sekolah dasar. Nah itu. Nah, padahal kalau kita perhatikan orang tua kita itu pendidikannya tinggi. Apa buktinya pendidikannya tinggi? Ngomongna halus, ngomongna merena, sikapna bener. Mentak bahasa-bahasa kolot urang mah tara panjang-panjang siga budak ayeuna. Hade goreng kubasa cang gitu. Buruk-buruk papan jati. Buruk-buruk papan jati. Bahasana teh kitu kan. Sederhana bahasana teh kitu tuh. Teu make bahasa anu teu paruguh gitu pan. Panena mah hayang keren teh kudu make bahasa Inggris atau bahasa Arab. Kaharti teu. Tak sok aya paribasa kieu. Wah cenah ya ustad ilmiah cenah nerangkeunana. Nabat ilmiah teu kaharti. Aya ilmiah teu kaharti. Kumaha teh kuduna ilmiah mah kaharti disebut lagi ilmiah tuh. Nah itu ya. Nah, murabi itu. Maka kenapa di asop itu namanya tarbiyatul aulad Pak Sambas? Baheula teh kitu anu teh ngarangan tarbiyatul aulad. Jadi si guru teh ulah ngan saukur ngajar di kelas gitu. Tapi terus kayak panggih di jalan kayak ya budak teh kudu diluruskeun kudu lempengkeun we entom kewe di kelas. Kewe nungguan sekolah teh kudu. Dimanapun ketika kita ketemu pendidikan itu terus. Eta teh tarbiyah namina gitu teh. Gitu. Nah, nabi itu murabbi. Kenapa? Karena memang nabi itu orang yang membina, mendidik manusia. Tidak pandang bulu Nabi mah teu mung saya mah hayang kuliahan hungkul murid teh henteu. Padahal mah kadang-kadang sok milihnya. Iya ngajar Iqra abi mah Iqra mah cenah teu tiasa. SD atuh tacan mampu abi mah cenah. SMP komo. Jadi we teu ngajar gitu kan. Padahal kan naon wae gitu harus siap karena kan pendidikan itu begitu. Makanya Nabi itu kan
murid TK na ya. Kan Aisyah teh murid TPA teh. Aisyah, Ibnu Umar. Karena kan mereka belajar KDP di usia-usia masih muda. Ibnu Abbas itu kan usianya 5 tahun, 6 tahun diajar teh. Nabi teh teu bauan maunya cenah satingkat Nabi ngajar budak TK gitu kan. Pasti orang mah aya kitu. Maunya S5 cenah ngajarna Iqra. S5 atuh da manya eleh ku Samsung geus S10 waena. Manya urang S3 keneh wae, S5 atuh tingkatkeun. Samsung geus S20 nya, nu anyar S20. Urang teh S3 wae gitu. Karena ya paribasa kitu, manya cenah saya S3 ngajar budak TK, budak SD itu gitu. Ieu mah satingkat Nabi mau ngajar budak TK jeung SD. Kenapa? Pada pendidikan bang tidak mengenal usia teh apa? Gitu. Maka di tempat-tempat tertentu justru kelas-kelas rendah itu pengajarnya adalah orang-orang yang bersekolah tinggi. Ya. Nu bener mah gitu. Dulu di Pajagalan gitu tah, nu ngajar kelas tajiziyah teh persiapan sanawiyah, nu ngajar teh Ustaz Abdullah, teh satingkat ulama Dewan Hizbah. Nu ngajar teh tingkat tajiziyah gitu. Nah, ketika pernah beliau sempat ya protes ya ke rakana teh Ustaz Rahman. Cika tuh cenah ieu hayang pindah ngajar teh bosan ngajar we budak. Cik Ustaz Rahman teh, ya lamun anta cenah teu ngajar di tajiziyah, ana mah bisa ngajar muallimin cenah gitu. Jawabanna teh kitu. Lamun ente teu ngajar tajiziyah, ana mah bisa ngajar muallimin cenah. Maksudna matak saya ngajar muallimin ngeunah teh, apa di kelas ranana ku anta diajar. Ya kan? Karena yang mengajarna orang yang paham psikologi anak, paham tentang dunia pendidikan. Matak nu ngajar TK teh kudu memang nu arahli ulah nu asal nu kakarak ieu tidak ngajar ke naon pasea kita jeung murid paharang-harang jeung murid paharang-harang aya aturan jeung murid parabut atuh parabut kursi guru hayang ieu itu murid hayang itu parabut aduh takkan bahaya. Nah, tapi kan ayeuna teh nya teh hese neangan anu S5 hayang ngajar eta teh hese gitu. Jadi tuntunan kapaksa we nu aya gitu kan. Nah, padahal itu sebab pendidikan dasar itu penting. Matak pendidikan dasar kudu teh nu alus teh si guruna teh. Karena nanti ini akan menjadi pondasi kan? Pondasi ke depannya. Nah, gitu. Waduh ripuhnya. Terus matak sekolah-sekolah nu geus sadar ka dinya mah guru SD, guru TK teh gede gajina. Ada gajina sabab pondasi. Ya kan di kita masalahnya tidak berbanding lurus kan gitu. Ai tuntutan gede ka guru SD teh, ka guru madrasah teh nya ari gaji. Saaya-aya atuh batak tidak berbanding lurus atuh gitu teh. Nah itu. Nah, di madrasah kenabian, di hadapan Nabi sebagai pemberi petunjuk, orang yang mulia serta pendidik yang agung, para sahabat bertalaki. Bertalaki itu naon? Bertatap muka, tidak pakai daring, tidak during, tidak PJJ. Talaki mah bertatap muka, talaki teh bertemu, artinya teh talaki teh asalna teh. Entak saya talaki teh bertemu. Sabab aya nu belajar tapi tidak bertemu, siga nu ayeuna pan tidak bertemu sanajan nempo dina naon di dunia maya ge. Hakikatna mah lain talaki cenah gitu. Jadi tidak bertatap muka. Kalau kan bisa wae wajahna eta padahal mah kamar teh gitu. Kamana nu keur ieu mah diajarna mah ke sasapedahan cenah teh. Nah, para sahabat bertatap muka dengan Rasulullah untuk menerima ilmu dan mereka tumbuh dalam pertumbuhan yang mulia.
setelah mereka menceduk, nikah menceduknya itu 8 lautan ilmu Nabi mah. Menceduk dari lautan kesempurnaan. Iya mah orang malin menceduk, orang mah naon ngadagoan ngecelak. Calangap tina ngecelak gitu. Iya mah langsung dina lautan ilmu gitu. Wanahilu, dan mereka meminum langsung pertama kali min ma'inil ilmi, dari mata air ilmu. Eta Nabi gitu. Langsung di sumberna. Maka mereka menjadi bintang-bintang yang bercahaya dan bulan-bulan purnama yang berkilauan. Ieu gambarannya. Ya kan ari ilmu teh nurunnya, ilmu teh seperti cahaya. Makanya orang yang memberi ilmu itu orang yang memberikan cahaya, memberikan pencerahan. Mata para sahabat mah lamun panggih jeung Nabi kakarak panggih hungkul teh geus caang gitu. Ieu mah panggih jeung urang rumek kakak jadi garumek gitu. Sageus kabayang napa beungeut kieu mah kaginjem duit. Coba rumek ka eta. Ai sahabat mah panggih jeung Nabi teh jauh caang we, matak aya sahabat. Lamun geus balik ti mana we, pasti eta teh hayang panggih jeung Nabi teh. Sewaktu-waktu pulang Nabi di masjid, ka masjid lah, tinggalin Nabi teh. Geus nempoh hungkul geus. Jadi wajah Nabi itu memberikan inspirasi. Kenapa? Lain pedah Nabi nanya, tapi karena Nabi memang membiasakan lamun hirup panggih jeung jelema teh mere inspirasi. Siga budak unggal panggih jeung indungna teh geus salat acan. Panggih geus salat acan. Panggih geus salat acan. Sakali mangsa mah can nanyakeun, "Atos, jol kitu budak teh." Naon ari mana jol atos? Rek naroskeun salatnya. Nya bener tuh apaleun. Jadi kebiasaan kita itu akan menjadi persepsi orang. Nya lamun ibu nganjang ka hiji jalma, si jalma itu sok mere nasehat. Kadang-kadang masuk ngeupelan gitu kan nya, balik bahanan. Hayo we kitu sok betah teu. Betah begitu teu boga beas jol kainget ka saha? Kasih eta gitu. Nah, moal kasih eta mah cenah gitu tah. Nganjang teh pasti aya beasan gitu. Terinspirasi. Gitu kan? Kenapa? Karena itu maksudnya ieu teh kitu. Mata di antara ibadah teh naon cenah? Biwajhin tolkin cenah. Dengan kamu memperlihatkan wajah yang tolkin. Non tolkin teh dina so diterjemahkeun berseri-serinya. Nah, padahal biwajhin tolkin teh ai tolkin teh artinya kan tolak. Tolak teh naon? Membuka sabaikna tina akad, kana aya akad nikah aya talak tah. Talak teh muka. Jadi maksudna wajah yang henteu bagudeun wajahna teh. Apa bagudeun dia bahasa Indonesianya? Tah kitu si wajahna teh kusem. Nepi ka lamun matak mun batur nampa beungeut urang teh geus beres lah masalah teh. Aya kitu sagala. Di imah nih rarumah gitu begitu panggih. Kumaha? Terus beres. Beres lain medah beungeutna lain. Tapi jauh ingat kana petuahna, ingat kana perjuanganna, ingat kana nasehatna. Soalnya lamun panggih jeung jelema eta pasti baru ditanyakeun teh, apa kabar imanmu hari ini? Oi, subhanallah luar biasa. Allahu akbar. Ini sok tahajud dara. Oh gitu gitu. Kumaha ngadoa ka Allah masih kene gitu kan. Terus ditanyakeun teh sesuatu yang memang memberikan inspirasi. Itu. Mata pantas gitu kayaknya kalau disebut sebagai bintang bercahaya, bulan-bulan yang berkilauan. Ya karena memang memberikan inspirasi. Nyaangan hirupna teh. Pokona mun aya jelema eta caang we lah hirup teh tah kitu. Tah bisa teh urang siga kitu gitu. Nya kudu bisa teh. Sabisa-bisa kudu kitu rek urang we atuh hirup teh. Ulah ieu mah mun datang urang teh jadi nu teh geus caang jadi pararoek we.
Nggak si saya mah pengacau ya saya tahu gitu. Kalau datang saya tak geus lah ide teh geus ruksak we kabeh teh gitu aya kitu sagala jelema. Wa takharraju min madrasatin nubuwati, dan mereka keluar dari madrasah kenabian. Nah itu kalau takharraju teh jadi keluar teh geus tamat gitu. Jadi keluar bari jeung tamat diajarna. Mata kan di urang aya istilah lulusan, aya keluaran. Itu lulusan pesantren, keluaran pesantren. Mun lulusan berarti keluaran lebih ke tamat. Tapi lamun keluaran bisa tamat bisa. Itu keluaran mana itu gitu kan. Itu keluaran lulusan gitu kan. Nah, lamun lulusan mah lebih ke tamat teh keluaran teh. Lamun keluaran mah cantang tuh tadi Nabi ieu mah para lulusannya madrasah kenabian. Mereka membawa kalinya lah karena obor heula tah. Mereka membawa obor-obor hidayah dan cahaya bagi seluruh alam. Dan mereka mengarahkan orang-orang mereka mengarahkan orang-orang kepada jalan kebaikan dan kebahagiaan. Tah ieu nu disebut inspirasi teh selalu mengarahkan kepada jalan kebaikan dan mengarahkan kepada jalan kebahagiaan. Gitu. Sampai di nyawa.